Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina RBS nu ayeuna kelas 4. Bapak bade ngabahas pancen-pancen anu ditugaskeun. Panginten hidep aya nu rengse ngerjakeunna, aya nu ge teu acan anu bingung misalkan ngerjakeunna teu ngartos dina saat nu ayeuna. Bakal diterangkan nyata ngenaan pengajaran 7 tang tos nawe ngenaan tugas-tugas na anu tos ditugaskan di minggu ka pengker. Nah, urang kawitan minggu ka pengker ditugaskan halaman genep 7 pancen 2 pancen 3. Enak orang bahas kumaha pancen 2 sang pancen 3 teh ya. Nah, gina pancen dina pancen kedua aya pupuh mijil ya. Pupuh mijil watakna sedih pondok harapan. Nah, ieu jawaban dina naon sifat watak pupuh mijil ya. Ke di lagu kenama terakhirnya aya nama urang ngabahasna anu soal pancen 2 pupuh mijil teh coba tingalinya ku hidap aya sabaraha padalisan. Nah, padalisan itu aya sabaraha padalisan tiap pada ieu name sapada. Sapada itu sama dengan sa paragraf, sa bait. Nah, sa bait. Nah, ternyata jumlah padalisan aya genep. Padalisan teh naon? Jumlah baris. Baris kahiji, baris kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep. Aya sabaraha baris? Dina tiap pada dina pupuh mijil nyata aya genep baris atawa napi genep padalisan. Ieu namanya pada kahiji, bait kahiji, tacan bait kadua, bait katilu. Ya, aya dua bait biasa namanya. Ayeuna guru wilangan. Naon guru wilangan teh nyaeta tiap baris aya sabaraha, aya tiap padalisan aya sabaraha guru wilangan, aya sabaraha suku kata. Padalisan kahiji aya 10 suku kata. Peratoskeun hidep mi pir hiji 2, mi pir 4, pasir genep, nu lung ka wing 10 ya. Kenapa di dia tuh mipir 2, mipir 4, pasir genep, nu lung ka wing 4. Jadi 10 pada lisan kahiji ya. Pada lisan kedua motong jalan beras ka ya ci sa tu wa ha. Oh, pada lisan katilu nya. Oh, pada lisan kadua iya mudun ka pa rong pong genep ya. Mu hiji dun dua ka tilu pa opat rom lima pong genep. Jadi suku kata ya. Nah, nu pada lisan katilu sami jeung pada lisan kagi hiji 10 ieu sami jeung ieu ya. Nah, ieu benten ka makam un a ki aya genep ieu mah ya. Pada lisan ka ieu mah sabar ieu ka 5 nu tos lami pupus, nu tos lami pupus genep. Jadi nu terakhir mah pada lisan ka 5 ka genep aya genep gitu ya. Enak guru lagu. Guru lagu tuh neta akhiran huruf vokal. Ya, huruf vokalnya akhiran naon? I ya, lung kawing. NG mah sanes huruf vokal konsonan, kan hurufnya dua, vokal konsonan. Nah, vokal mah ieu i. Lung kawing i, o, a. Nah, i u ya. Ieu katiluna salah, kuduna katilu teh i
slash io io ini ya. Katilu teh nyata a. Nah, kaopat nyata i. Gitu ya. Kalima i kagenep u. Nah. Ya. Itu pupu mijil guru lagu watakna sedih pono karepan. Ayeuna pupuh gambuh ya. Pupuh gambuh. Nah, mudah-mudahan ngartos tadi dina pupuh sate acana. Ya. Pupuh gambuh. Jumlah pada lisan tiap pada ini sapada sabait aya 5 hiji 2 3 4 5. Guru wilangnya pada lisan kahiji 7 ngang nu geulis alum nguyung 7. Muka 2 10 kernandangan kak sedih kak bingung. 3 12 ya. Rek ba dihitung nyarilanya. Ya. Ayana pada lisan kaopat kelima 8. Guru laguna naon? U tingali i u o. Nah, kita guru lagu. Huruf vokal di akhir kalimah. Tapi akhir pada lisan. Pancen salajengna ieu nya. Anu ieu. Ratoskeun hidap. Ya, pupuh gurisa G G inisial. Kitu pangertena. Nu katerakhir G. Ayeuna pupuh Sekar Ageung. Aya KSAD salah sawijina dangdang gula. Pupuh Sekar Ageung. Ya. Aya rumpaka rumpaka sami jeung gubiritaan lirik dina pupuh. Salajengna nyaeta katangtuan pupuh nu matok laras salendro. Larasna aya nu pupuhna nu matok. Anu lima pupuh Segar Ageung Kinanti KSAD kana Kinanti D-nya dangdang gula ya Sekar Ageung keneh ugeran dina pupuh aya macam-macam pupuh 17 ya 17 ugeran tiap pupuh tiap pada pupuh gurisa 8 ya tiap pada lisan mungkin ya oke guru lagu A I U E O ya guru lagu nah huruf vokal di akhir pada lisan. Nah ini KSAD Kinanti Sinom Asmaranana Dangdanggula. Anu terakhir nyata bait sama diserang pada. Ya Nah, ieu pancen tilu. Ayeuna urang perhatoskeun nu tadi teanya dua pupuh anu dina pancen dua nyata mijil sarang gambuh urang tingali deui perhatoskeun dina patokan pupuhna nah enak mijil heula. Ya patokan pupuh ke tiasa dilarapkeun karena rumpaka anu dicatet ku dina buku. Nah, gitunya. Ayeuna kurang larapkeun karena tadi ugeran teh rumpaka anu dina buku ya. Nah. Tadi kumaha ya? Aduh Gusti anu maha suci. Mipir-mipir pasir nulung kawing. Nah gitu nadana. Mudun kaparongpong. Motong jalan. Beras kaci sarwa. Ente sabar. Hoyong engal dugi. Kamakam pun aki.
nutos lami pupus. Ya tah eta pupu mijil ya dilarapkeun dina buku. Ayeuna urang perhataskeun deui pupuh anu sanes nyata pupuh gambuh. Perhataskeun pupuh gambuhna. Ulangi ya. Ya, orang ayeuna larapkeun karena anu ieu. Nah, ya. Nah. Nugarelis alun nguyung, kitu kan? Keur nandangan kasedih kabingung. Baik balaka kalimpudan rasa inggis. Antukna ngahurun balung soca mencrong long kosong kirang langkung seperti sekitu lamun dilarapkeun dina buku karena buku pupuh anu dicatet ku rumpakanna Bapak Iik sok mudah-mudahan tiasa katurutan nya hidep sadaya ya. Sakitu hula penjelasan dina satu ayeuna mudah-mudahan hartos ku sadayana. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.